Ieu pabrik belah dia diurug sisi laut, diurug. Asal geus diurug tanah eueuh bae. Asal geus diurug tanah eueuh. Geus puluhan, puluhan truk, bahkan ratusan truk asal geus rata ke eueuh tanah. Kuari muncul aya batu bentukna kos masjid. Si batu bentukna kos masjid. Ternyata Assalamualaikum. Tapi di luhur mah kuari keur acak-acakan. Malah geus ah mun dicaritakeun mah rempan. Mantak urang mendingan mawas diri masing-masing, mendekatkan diri ka Gusti Allah, lantaran di luar negeri Baghdad kos di urang awalna, Syria kos di urang awalna, Yaman kos di urang awalna, Turki kos di urang awalna. Mantak para ulama dikumpulkan sedunia untuk memecahkan Indonesia, lantaran Indonesia teh geus di ujung tanduk. Mantak kurang sing loba ngadoa, khawatir lain lalagaan. Tetep urang mah ngadoana mudah-mudahan Allah mere salamet ka urang, salamet ka negara urang, salamet bangsa urang. Urang mun nyaritakeun salamet mah gampang, gampang. Tapi lamun urang nyaritakeun per provinsi kuari Inggris, per provinsi Inggris nyaritakeun salamet mah mudah-mudahan amin, mudah-mudahan salamet amin. Tapi di luar iya kapan loba jasa provinsi-provinsi, ah aduh hese nyaritakeun modal poso dan lain-lain sebagainya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, malam ieu teu aya deui nu dicaritakeun iwalti haul akbar, terutama haul Kiawian, sekaligus nyaritakeun tentang masjid nu alhamdulillah saat ieu masjid geus mentereng, dibangun sedemikian rupa, lain teu anyar ngan tukang basna leungeunna kurang lalempeng, jadi kos ieu lah bentukna. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi ieu ciri kampung kumaha masjidna. Ketika masjidna kokoh berarti iman orang dinya kokoh. Ketika masjid eta teu kokoh maka iman eta kurang kokoh. Aya nu unik keetik ye, dibayah, dibayah aya pabrik semen Cina, semen merah putih eta teh karyawana dikirim di Cina kabeh, kaje urusan nyana. Tetapi hal-hal lain mengerikan kajian mah urusan negara. Urang mah sekarang memandang zohirna bae, di jerona konflik negara. Ieu pabrik belah dia diurug sisi laut, diurug. Asal geus diurug tanah eueuh bae. Asal geus diurug tanah eueuh. Geus puluhan, puluhan truk, bahkan ratusan truk asal geus rata ke eueuh tanah. Kuari muncul aya batu bentukna kos masjid. Si batu bentukna kos masjid. Ternyata didinya teh dipakai musyawarah sadunia. Musyawarah sadunia didinya teh. Ki Nurjaya mah teu kaajak. Mencit sapi bae nya nama bagianana. Haji Pandin teh cenah mah. Bagian nyen samin bae. Sedengkeun cakolot di mana-mana Pulau Cangkir di mana geus rata awas. Kedua di mana bayah geus kadatangan ku orang asing awas. Ieu kuari geus aya kajadian model kos kitu. Nah ieu mah kula mah henteu rek nanaon, henteu sama sakali henteu. Endeuk ge kula mah ngabejaan nu can kawin geura kawin. Sakitu doang. Besi kaburu. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang kumpul merenung ke alam akhirat. Untung jelema nu geus maot ku urang dihadiahan, ku urang dipatehahan, tetapi ragap diri urang ketika urang maot, anak urang bakal matehahan urang moal, tatangga urang bakal matehahan urang moal. Sedengkeun di jero kubur ba teu butuh jeruk, teu butuh apel, teu butuh korma. Nu dibutuhkeun adalah titiis-titiis kiriman anu harirup di luhur. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, masjid sebagai tanda kekuatan iman. Jeung urang lamun ningali tempat-tempat teh urang sadar, ningali lapangan cek pikiran urang, oh paranti main bola. Ningali balai desa, oh paranti ngebenerkeun SPPT. Ningali polsek, oh paranti tempat setan. Udah gitu kan. Begitu ningali masjid, Masya Allah, paranti main gaple. Nyahoan KBG masjid teh ya. Masjid mah al masjidu baitu taqiyin. Masjid adalah imahna jelema nu tararakwa. Asal jelema geus leuleus bae hatena, haju bae asup ka masjid. Lamun can leuleus mah moal daekeun. Moal daekeun. Lamun jelema happy-happy bae nyandung can dicarekan ku nu kolot, moal daekeun ka masjid. Asal nu kolot geus carekan we haju bae ngadapang we di masjid. Di masjid kula ge eta aya jelema nga-HP bae bari ngedeng. Hehehe, kula mah teu engah. Asal kula salat ngan nga-HP, asal salat nga-HP. Kabelah dia nu sering nanya ka ieu, eta si jelema bari nangkara kok nga-HP bae kunaon? Nyandung kiai. Oh, paingan. Berarti hubungan jeung nu ngora. Di masjid jelema eleh main di Cilongok mah, di Cilongok bae. Beak kabeh eleh main ka masjid kieu. Asal kula liwat ka masjid ngan aya, asal kula nanya di eta sih eleh main cenah kiai. Oh ya bu, masjid aing pake lelecehan kitu budak. Tapi antepkeun daripada nyana ngunclungkeun ka sumur ya bandingan ka masjid. Ieu ge asalna ieu masjid kos kitu ieu tipena ieu. Tipe bangsa eleh main ka dieu. Heeh, pelarian anu nyandung dicarekan ka dieu, masalah geus. Tah ieu masjid lain lalagaan ieu. Nikmat nu mantak wa takaffalallah, Allah nanggung. Man kana baituhu al masjida, ka jelema anu imahna masjid. Masjid baitu kulli taqiyin, imah setiap jelema nu takwa, jeung Allah nanggung ka jelema nu imahna masjid. Ditanggung ku Gusti Allah. Lamun urang geus memiliki masjid berarti urang teh geus asup ka imah Allah. Lamun urang geus memiliki masjid, urang geus asup ka imah Allah. Ku Allah dijamin setiap jelema anu imahna masjid dijamin ku Gusti Allah. Jamin tina naon? Ieu nu untungna ieu minar roa wal jawaz ila sirat, minas sirat ilal jannah. Dijamin ku Gusti Allah tina kasenangan, rahmat, jeung nu paling indah adalah liwat di jembatan Siratal Mustaqim menuju surga. Ieu masjid, ieu leutik we ieu masjid, tapi tanagana gede jasa. Diisian ku lembur ieu asana moal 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 naon gitu ngaranna, moal mahi, moal pinu, moal mahi, moal muat. Masjidna leutik, kampungna gede, tapi tanagana gede. Lain cakula tapi cak Kangjeng Nabi, tanagana lain lalagaan. Wa takaffalallahu man kana baituhu al masjida. Allah nanggung jawab ka jelema anu imahna masjid, ditanggung minar roahi war rahmati was sirat wal jawaz minas sirat ilal jannah. Ku Gusti Allah ditanggung senang, ditanggung rahmat, ditanggung jaga di akhirat liwat di jembatan Siratal Mustaqim menuju surga. Lamun urang dedelean mata urang salah, ieu masjid kos kieu amat, tapi maknana bakal nyebrangkeun urang dieu Tiblah dia neraka ka sorga. Ya Allah, ih lain lalagaan dia. Cak Kangjeng Nabi eta mah ditanggung jawab yang nyebrangkeun jelema ti dieu ka ditu ka sorga. Nah, urang dieu nu kamari nempelkeun cat eta geus meuli tiket. Mantep geus pokona mah cat tadi dia ye. Aduh, anu kamari meuli paku, wah geus mantep. Alah cenah ieu mah urang dieu mah kamari teh ngan syukur sabagian encan, kuari encan kabagian nih. Aya nu loba keneh nu encan mere, kumpulkeun bikeun ka Haji Jaya kena kawin deui. Teh ieu lain lalaga di tanagana gede jasa dan mantap. Urang setiap neuleuh masjid, urang mah neuleuna ku mata ieu bae. Bagus amat, jore amat, gede amat, leutik amat. Tapi lamun urang ningali ku mata ieu, ieu teh Allah nanggung jawab ngaberangkatkeun urang nyebrang jembatan Siratal Mustaqim menuju surga. Sadajan leutik masjid, mudah-mudahan urang dieu kabehan engke jaga dipuateun ka dieu. Nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim salamet, sehingga urang dieu kabehan bisa nyebrang melalui masjid ieu salamet kabeh menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Di lain tempat masjid sarua bae, yuk urang ropea masjid sing hade. Ulah-ulah ulah-ulah ngabanguna aya kotoran di masjid kemudian dipiceun eta teh geus termasuk tiket ka sorga. Miceun kotoranana doang, miceun kotoran tiket ka sorga. Nu kamari teu kabagian ngabangun masjid deleukeun mun aya kotok ngising gegeran. Mun eueuh bae kotok-kotok urang kadinyakeun ngising sia. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah iyalah urang nu mantak daek diuk kieu ge urang hayang salamet. Adapun fasilitas menuju keselamatan aya di diri urang. Sakumaha urang dek diangkat jadi wali ku Gusti Allah, ulah neangan nu eueuh fasilitas jang wali aya di diri urang. Napakuran mata urang bisa jadi wali, napakuran ceuli urang bisa jadi wali. Dina harti fasilitas nu dibikeun ku Gusti Allah ka urang ialah jang menuju jadi menuju neangan menuju mencapai ridho Allah Subhanahu wa taala. Cuman ngutak ngatikna hungkul nu kudu aya nu nuduhkeun. Gitulah para jamaah, dek menuju dek neangan ridho Allah fasilitas nu aya di urang. Ketika urang diberi harta eta teh fasilitas jang menuju ridho Allah. Dibere ku Gusti Allah urang teh dibere fasilitas meureun urang dibere tanaga gede jang babantu neangan ridho Allah melalui tanaga. Mun urang ngebahas kos kitu sesuai jeung pembahasan Imam Ghazali panjang, sakabeh fasilitas nu aya di awak urang ieu teh bisa ku urang ditafakuran untuk meraih ridho Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dihente-hente ge urang hirup jelas bakal maot, paeh teh pasti jasa, teu kudu diceramahan lantaran nu kasaksian ku urang ma urang, bapak urang, bapak kolot urang, emak kolot urang, tatangga, kadang anak, kadang incu urang geus maot ti heula. Nu kuari disebutan almarhum, almarhumah, al-Fatihah, almarhum, al-Fatihah, almarhumah, al-Fatihah. Engke mah Yai Haji Nurjaya al-Fatihah. Pasti. Pasti eta. Kos kitu bakal. Kiai Haji Hamid al-Fatihah pasti. Eta mah bagus di Fatihah. RT sebodo teu di Fatihah. Di Fatihah mah inget ke Gus Dur. Allahu yarham Gus Dur ketika ditanya, Gus, yang paling diinginkan oleh Gus apa sih? Baik dikala jadi presiden atau setelah lengser jadi presiden. Tidak ada lain yang saya inginkan adalah ketika saya wafat, istri, anak, teman-teman, dan sekitarnya mengirimkan Fatihah buat saya. Etalah hebat Gus Dur. Mun cek ngomong urang mah euweuh deui dipake kahayang iwati mun geus maot jelema maraca Fatihah jang nyana dikabul ku Gusti Allah. Datang ka kuari jelema berduyun-duyun zarah matehahan Gus Dur, baik nu langsung didinya maupun di pondok-pondok pesantren di mana baik para muhibin muhibina. Ki Durjaya mun maot can puguh, paling kebo nu Fatihah sapi. Komo ieu mah ieu, wallahu alam. Ki Durjaya onom anak mah pastilah Fatihah, aya murid 2 3 4 10 aya Fatihah. Ai ieu anak ge tek mampus. Karyawan teh dibayar-bayar moal matehaan. Oh, malah nyumpahan. Tah, ieu mah ragap diri urang. Mun urang maot. Almarhum Ki Awiyan teu nyaho urang mana, kahirupanana kumaha, masantrena di mana teu nyaho. Aju nanya ka kula cenah kumaha kieu tuh aing deui urang Cilongo. Sia urang dieu teu nyaho. Teu kumaha aing teu nyaho. Kunaon nanya ka aing? Tah eta bahasa Bandung tah. Asal aya aing Bandung. Ternyata horeng ieu teh asal nama jelema anu tukang maling, asli nama pamalingan Ki Awiyan teh tuh asli nama eta. Lu batak ieu Ki Awiyan aslina Garong, tapi di Patehahan tah maning jara di Garong. Kene di Patehahan. Kiai Nurjaya macan buku di Patehan, Kiai Awiyan mah Garong di Patehahan. Maning mana Kiai maot dari Patehan, Garong di Patehan, maning mana? Tuh dasar Garong kabeh. Kula dek nanya, lamun aya jelema di bulan Ramadan maca Quran tamat sebulan Ramadan nu bebeja ka kula aya nu 10 kali, aya nu 7 kali, luar biasa, aya nu 5 kali. Nu diajak ku kula ge ieu tah tadi teh ulah disangka sakali ge teu tamat. Asal digerokeun sahur, sukula digerokeun sahur di ieu terus di ngaranna mana teh nu dijawab tah ieu ya. Wih, keur tadarus. Hebat. Asal geus beres bae horeng ngedem di horeng henteu. Asal kadengena doang. Kayak isuk peuting digerokeun deui. Di. Ih, getol amat teh teh. Nanya ka pamajikanna, emang eta getol belum? Bah, di mana? Eta ai di HP digerokeun nya ngan eta mah supaya ku kiai kanyahoan eta bae pajar. Korenganan kakula mah bisa nipu ka Allah mah ngagocek-gocek, awas nya. Emang Maradona. Gocek. Aya nu tamat 2 kali, aya nu tamat sakali. Hebat. Aya nu setengah, setengah. Teu kuat heuai deui, heuai deui. Aya nu ngan dicekel doang tak Quran dibuka, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, alif lam mim. Sadaqallahul azim. Kuari ge kuari Quran wallahu alam di mana. Kula dek nanya, aya jelema tamat deui Al-Qur'anul Karim dibaca rapih macana, makharijul hurufna ngaji nageh di badus salam, badus salam nage eleh, badus salam mah tingkat nasionalnya nama tingkat planet lah hebat mah geus pokona mah aya nu ngelehkeun hebat jasa. Nah iya hebat jasa, tapi teu berubah-berubah hirupna. Quran tamat ngredit terus, Quran tamat nonton TV terus, Quran tamat main gaplek terus, Quran tamat si mbak dibonceng dicolok terus. Dibandingkan jeung anu ngan saayat doang maca Quran tapi nyulusup ka jero hate, cerik merenung, asa nyangkrung ayat di jero hate saayat berubahlah. Nu tatadina jadi garong, tatadina jadi pamalingan, tatadina jadi dugala, kuari bener-bener nuturkeun aturan ulama soleh nyana. Maningan nu tamat bae tah terus-terusan tapi oh perubahan, maningan nu saayat tapi berubah, maning mana? Ieu mah nya teu maca saayatnya teu asup pamustungan ieu mah ya. Atuh teh mah nu tadi mah teu berubah ge tamat Quran, deres tamat teu berubah ge aya nilaina. Ari ieu mah tamat henteu saayat henteu berubah henteu. Parah ieu. Tadi ge di mobil geus ngomong bae. Duaan teh jeung itu teh. Samobil jeung kula, wani di hareupeun kula ge. Kiai, udah dipake ka hayang cenah iwati nyandung. Ieu parah. Anak buah parah. Didaftarkeun ke Ki Nurjaya ku aing. Tuh. Mantak kula osok lalaunan ngaji aya malam Salasa Ki Wahab, Ki Hamid, Ki Nurjaya, Kiai Ticaringin teh sakara. Lan Bedi jeung nu lain-lain lalaunan. Budak detik teu meunang ku kula, budak ngora teu meunang. Awewe ulah. Ieu mah ngaji khusus nu karol nu tereh pareh. Tereh paraeh bae kitu tah. Meunang karolot ngaji. Lalaunan. Ieu teh jang naon jang mikiran diri urang pamere Allah deuk digunakeun supaya mengkerucut pakeneangan ridho Allah Subhanahu wa taala. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Malam ieu urang kumpul di dieu, mudah-mudahan dicatat ku malaikat, dijadikan sebagai saksi bahwa urang cinta Allah Subhanahu wa taala, bahwa urang cinta Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa urang cinta para aulia Allah, cinta syiar-syiar agama Allah Subhanahu wa taala. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dicekapkeun sakieu, nyuhunkeun dihapunten tina samudaya.